ieu mah gede. Kunaon, Cil? Iya Kang lah, keur palawija erek melak sampe. Tingali baradag kieu sampe. Ah, on melak sampe tangkalna. Naha? Melak sampe masalah ribetna kitu atuh. Kuduna kumaha? Nya sampeuna atuh, Cil. Yeay. Aduh. Sampena mah atuh buruk meureunnan. Moal mah buruk nah jeung buruk. Batur ge teu buruk geuning digantung-gantungkeun. Eta mah peuyeum atuh. Sa itu. Ieu teh bolohon bogana nitah-nitah nu kieu teh. Ah sia. Nyebut boloho sia ka abah tah. Jelema ieu. Terang. Ujang tos terang tempat ieu. Naon, Bah? Tos terang sawah ieu. Terang. Saha? Apan beurang atuh ek teu caang kumaha? Sanes anu gaduh lokasi ieu apa teu? Ah, apal. Ieu nu bogan. Titah ku aing. Oh, abah teh nu bogana. Ah, ieu Titah teh. ku abah ya. Titah ku abah titah melak sampe. Naon mana urusan? Urusan naon jeung mana? Abah teh nu gaduh sawah ieu. Heuh. Teu siga geuning. Hah? Teu siga. Kira aku kudu jiga sawah. Ya abah mana Ada jelema. beda atuh Cil nu boga sawah mah lain kieu. Bersih awakna ge haji. Bau teu? Hah? Bau teu? Wah, udah sok biasa. Ulah kasar, Kang. Ieu teh dunungan. Dunungan abi ieu teh. Kan bae cat apaleun. Tuh hararaya. Sintreuk ku aing kira. Uyuhan boga dunungan nu kieu. Duh, sia. Adik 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 adik. Naon? Adik. Can apal aing. Apal? Ulah ngaganggu anak buah aing. Ieu teh panyawa aing. Sia teh. Aing nya ge beungeut kieu sia. Itu nu aing kabeh sia teh. Lain da mereka benarkeun melak sampe lembet kitu salah. Ieu melak sampe mah tangkalna kehed. Nah, sia teh. Titah ku aing melak tangkalna. Atuh melak lain melak sampe eta mah melak tangkal sampe meureun. Da tadi mah nyebutna ge melak sampe atuh. Heueuh, melak tangkal sampe ge beutian sia teh. Nah, Lain beutina sampena. Buruk, buruk. Ulah dipelakeun atuh nu buruk mah. Abi mah tara nu buruk pan nu dipelakeun teh. Sing ulah ngaganggu. Panyawa aing keur Tah melak sampe. upami alim diganggu nya bisi aya begu bakal dipager. Usir. Hah? Mohon diusirna teh eta teh ku karbit. Naonna? Lamun aya monyet, lamun aya begu, bisi kana sampe. Usir jelema ieu. Usir. Mau ngadengena aing. Usir we. Usir mau balik mah. Hah? Keur ngusirna. Usir naon? Maneh Anu ngaganggu sampe. Ngaganggu keur melak sampe. Tong ceurik bah. Wayahna. Kalah ceurik can ge dipelak. Lain ceurik keur ngamek sia teh. Itu keur ngada, ya aing teh keur ngamuk kita. Heuh, eta mah kumaha tuh sampe beak ku begu mah tuh. Aing teh bejakeun. Aing ngamuk ka ditu gitu. Kasaha dibejakeunana? Ye si abah teh ngamek ka Kang Aher. Atuh sarua uing sok ngamek ai tatanen eueuh mah. Lain kitu sia teh maksudna. Kumaha tuh? Kasinggung gitu aing. Kasinggung sia teh si abah teh. Nu nitahna. Nu nitahna. Oh, bujur nu disinggungna kumaha teh? Lain bujur sia teh si abahna asa kasinggung hatena. Alhamdulillah. Kakarak aing mah jelema kieu itu kumaha? Hah? Syukur atuh abah. Yang syukur geuningan. Nah, sia. Batur mah jarang eta nu ditubruk begu. Astagfirullahaladzim. Aing ngareken begu sia ka abah.